Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu baraya kidagar official di mana bae ayana wilujeng wengi wilujeng batepang dangu deui sareng akinya. Tangtosna di acara anu sami nyaeta dongeng Sunda unggal wenginya dipedardi kidagar official. Urang ngeureuyeuh neraskeun hanca anu katunda nyaeta lalakon Kasarad. Ieu dongeng karya Aki nyalira dongeng keun ku Aki. Mugi-mugi tiasa janten panglipur kalbu pangbeberahkeun amanah sasieun sabanjeureun aya hikmah anu tiasa dicanak kangge pienteungan urang kumu hirup di alam dunya. Pamirsa sateuy acan neraskeun hanca Kasarad ka bagian anu ka-13. Mangga kangge nu nembean mancon nembean ngadengkeun ulah asa-asanya di subscribe wae ditoel palebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami Aki neraskeun hanca dongeng. Hatur nuhun ka sadayana pada subscribe, like, komen oge ngashare dongeng-dongeng Aki. Nu palai nyawer tiasa ka akun GoPay, akun ShopeePay oge akun Dana di 0852 1098 2379. Urang geureuy deui dongengna pamirsa urang ngamparkeun deui nya samak kabuyutanana terus rajet ti samakna ge. Balas dicaralikan nya. Balas diangge ngadongeng. Para samakna sor sakotengna ya masih panas ngebul keneh pamirsa mangga kaparayun sadayana prung Kumaha salajengna bah nah arwah nu nyurup ka pamajikan kuring teh bakal ngaganggu deui atawa moal. Tanya Arsad ka Bah Bewok. Ya pasti bakal ngaganggu terus. Manehna teh nyidem dendam sareng neuteuli ka kulawargana Bah Arsad. Manehna moal daek ingkah lamun ieu kulawarga can acak-acakan. Walon Bah Bewok. Waduh. Kumaha carana atuh bah pikeun nungkulanana ieu. Aduh, sieun kuring mah ieu. Tenang bakeun. Urang tita sibongo jin kukutana bah. Pikeun maruhkeun eta arwah marakayangan. Tuman. Sakedeung deui tengah beuting yeuh. Coba Pak. Kuring minta pang nyadiakeun areng jeung kembang 7 rupa. Keun we kembang nama nu aya di taman saya aya we Pak. Oh kitu mun aduh sakenapa? Arsad nangtung tuluy kaluar ti imah pikeun nepungan Mang Sarip. Mang, tita Hasep meuli areng sabungkus mah tuluy pang ngalakeun kembang di pakarangan imahnya mun bisa mah 7 macam kembangna. Cek Arsad nitah ka Mang Sarip anu keur jaga di luar imah. Semohon siapa? Walon Mang Sarip teu baha. Gancangna carita di tengah imah Bah Bewok geus menek wasila. Di hareupeunana aya piring seng anu dieusi ku areng anu geus marong hurung. Ngaruhak. Di gigireun parupuyan aya baskom leutik anu dieusi ku cai kembang 7 rupa. Bah Bewok ngagerendeng macajang nyawokan. Tuluy leungeun katuhuna ngodok saku bajuna nyokot menyan anu ngahaja dibekal ti imahna. Menyan beureum teh dipotongkeun tuluy diramas ku Bah Bewok. Puruluk-puruluk menyan dipurulukkeun kana parupuyan buel-buel haseup boras mulek bekik kanal nyambuangkeun seungit menyan ka sakabeh rohangan imah. Bari murulukkeun menyan kana parupuyan Bah Bewok terus norolang macajang jawokan.
Teu lila gelebug seor, aya angin tarik ngagelebug cungungung anjing babaung mane melewung blik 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 kadenge kawas ora lengkah anu berat. Rieg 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 imah ngarieg kawas yoyageun kulini badag. Mbah Bewo kanclomkeun ramo kencana anu remel ku Batu Ali kana cai kemang dina baskom. Tuluy Batu Ali dina ramona teh diusap-usap. Jin Mongol hadir, yeuh kaula ngangkir anjeun, ceuk Mbah Bewo. Peledug di hareupeun Mbah Bewo ngadadak aya haseup bodas manik kanal muih kawas pangal. Lalaunan eta haseup teh ngawujud hiji jirim anu pikasieun. Hiji makhluk jangkung badag kulitna hideung lesreng nangtung di hareupeun Mbah Bewo. Eta makhluk sirahna jujul kana langit imah. Sirahna dugul panana bolotot badag irungna badag mani namru bibirna kanal kadeplik. Katamboya sihung anu rentul baradag kaluar tina sela-sela bibirna. Dina tarangna katembong aya tanuk yang ukur hiji warnana sarua hideung. Wele. Aya naon Mbah Bewo tepi kang ngangkir kaula dina deungeut ieu. Padahal mah kaula teh keur asyik ieu deh main kaleci jeung si buta hejo. Bari terus we rek gadrik jeung kelong wewe tapi ceuring ngadadak ngahiung. Bieu teh digero meureun ku anjeun jadi we ka dieu heula. Susuganan we dibere randa. Wele. Cek eta makhluk nyarita sorana handauruan matak pikasieun. Arsad jeung Dokter Heri mah ngayak-yak silih rangkul sawan ningali rupan Jin Bongol anu sakitu pikasieunana. Ampura kula ngaganggu kasenangan anjeun Bongol. Kula ngahaja yo ngangkir anjeun sabab kula teh boga kadarepet. Kaula butuh bantuan anjeun, cek Mbah Bewo. Wele. Geus biasa kaula mah diganggu. Bangsa manusia mah mun boga kararepet atawa kasusah sok kitu. Sok minta tulung ka bangsa kami. Ke mun geus senang poho tah. Geus tara ingat mere udud-udud acan. Aya kasusah naon atuh Mbah Bewo teh sok caritakeun ka kaula. Wele. Kieu aya arwah marakayangan ye. Arwah kasarad. Anu cucunggah kurang ajar ngaganggu bae ka kula wargana Barsad. Coba Bang newakeun eta arwah teh. Wele. Ida newak arwah marakayangan. Arwah kasarad nu teu puguh lumukna. Kali tewak we atuh bah ku sorangan bah, maya teu mampu newak arwah marakayangan. Ish, lain mampu ngol. Tapi birasat kaula ieu arwah teh beda euy. Beda, aya kakuatan sejen anu ngadalikeun sarta mere kakuatan tambahan ka eta arwah. Sabab manehna kuat geuning jeung wani ngalawan. Oh kitunya.
Ya gaduhkeun ku bongol urang tewa ke darwah teh. Jin bongol sindakep dua leungeunna nanggep harigu panonna dipereumkeun. Pamirsa, sadayana ulah pieu dongeng dialpukan ku aplikasi di Shopee sareng Lazada. Kangge pamirsa nu resep geulah galeuh hadanapi balanja online ngalangkungan aplikasi Lazada tanampi aplikasi Shopee, mangga balanjana tiasa ngalangkungan produk nu aya di dongeng aki. Klik we salah sawios produk atanapi link nu aya di deskripsi dongeng, pamirsa bakal lebet ke aplikasi Shopee atanapi Lazada. Saparantosna lebet mah pamirsa bebas ulah galeuhnya naon bae oge mangga. Bade ngagaleuh acuk, topi, sandal atanapi ember mangga bebas pamirsa sakahoyong pamirsa. Produk sareng link mah eta mah mangrupikeun panto hungkulnya jalan kanggo lebet ke aplikasi. Hatur nuhun anu parantos ngarojong oge anu parantos balanja, hatur nuhun kasadayana atuh balanja ngalangkungan dongeng aki sami sareng ngabantos kana kamajengan ieu channel. Hatur nuhun, urang keureuy dongengna. Wah, masih jauh geuning bah. Tapi ku kaula geus ditarik ka dieu. Sagedeung dieu oge datang geura. Wele. Liwat ti 10 menit seor gelebug angin ngagelebug tarik cungungung anjing mabaung deui parala kawas aya anu ngawuran keusik kana kendeng imah keak sada manuk koreak di luhur suhuna. Wele. Datang siga nama bah. Cek Jin bongol bari neuteup kana jandela imah belah kenca. Keur kitu cikiki kadenge sora anu nyegigik seuri, sorana mata kukurayeun. Kerelek langse jandela nyenglet jeleg ngadadak aya hiji jiri anu nangtung di deukeut jandela. Hiji pocong nangtung ajeg sakujur awakna dibungkus ku kain boeh bari dibeungkeut tilu beungeut naba rodas ku kapas panonna hideung kabeh. Hareuseun ngarenjak kitu oge dokter Heri duanana teu bisa ngomong ukur ngayak-yak bari silih cekelan. War geuningan ieu mah juri gleubut nu rojol teh. Kamana arwah marakayanganana nya? Wele. Usir we ngolah sigana eta mah pocong teh CS na si arwah marakayangan meureun sohibna rek melaan meureun mah rek mantuan cek bah bewok. Halik sia nyinggah ka itu juri gleubut. Kula mah teu boga urusan jeung anjeun. Cek si bongol bari nunjuk ka pocong nu ngajanteng deket jandela. Si pocong teu ngawalon kalah ka bret dua leungeunna kaluar nembus beungkeutan kain boehna. Kulit leungeunna katempo hideung semu buruk. Ku ukuna rangwas sarareukeut. Na sia teh galaga. Horek ngajak gelut geuning. Hayang digayem sia teh ku kaula ha. Ningali sikap si pocong Jin bongol katempo ambek. Si pocong teu ngawalon tapi manehna kalaka ngaclok luhur pisan bari dua leungeunna langsung ngababad kana sirahna Jin bongol. Hiuk bret. Dua cakar si pocong ngahancak kana pipi kenca katuh Jin bongol. Jin bongol ngadayak-dayak ka tukang. Kurang ajar sia teh cong.
Kumawa ni siya narajang ka kaula, dia wajak siya ku kaula. Jin Bongol maju lengan katuhun anu badag derek newak awakna pocong. Tapi si pocong gesit ngaclog pindah tempat. Saterusna si pocong teh ngablesat bari ngarahkeun dua leungeunna rek nobros kana panonna Jin Bongol. Tapi samemeh panarajang pocong keuna kana sasaranana, hiu kep. Awak si pocong kaburu ditewak ku leungeun kenca Jin Bongol. Beunang sia ayeuna mah. Jin Bongol ngabantingkeun si pocong kana ubin, bledag. Saterusna suku katuhuna anu jebrag teh ngajejak kana awak si pocong. Saurah kali Jin Bongol lincakan awakna pocong, tapi ka awak pocong teh gepeng, penyek, pejet, bau hangru nyelebreng minuhan rohangan. Pas jirim si pocong ngaleungit. Bah bewok gancang merulukeun menyan kana parupuyan, bau hangru lalaunan leungit kasilih ku seungit menyan. Ayeuna datang deui bah. Wele awewe anu datang na yeuh sigana mah eta arwah marakayanganna teh bah. Ceuk Jin Bongol. Seor gelebug angin niup leuwih tarik tinu tadi. Cengung anjing mabaung deui mani malebung malah mapate malanjeng baturna. Cikikik di pipir imah aya anu nyikikik seuri. Arsat jeung dokter Heri gancang pinah diukna ngadeukeutan ka bah bewok. Nu seuri terus nyikikik teureun-eureun sanggeus sababaraha kadapan nu seuri teh ganti ku nu ceurik ngabangingik. Sora ceurikna kawas anu kanyanyarian. Wele. Ieu mah jurig telenovela atawa jurig sinetron meureun nya. Geus sesorian dulu ceurik kanyanyarian. Emang anjeun apa kana telenovela kitu ngol? Ya baladu bah. Abanan syakuraman milu lalajo di imah abah. Wele. Blak. Jandela ngadadak muka seor angin nebak tarik ka jero imah. Gaya jirim anu ngalayang asup ka jero imah. Jirim saurang awewe bukna panjang ririaban, beungeutna pias kanyos bibirna nu hideung dipapaes ku sapasang sihung anu katempo kalaluar tina sela bibirna. Papakeana baju panjang warna bodas. Kening ieu mah nyikun ieu mah. Asana wing mah dateng ngahiap anjeun kun. Dek naon anjeun adang ka dieu? Wele. Wing mani ninangan ieu, wing ngalawan anjeun jeung bah mewok. Walon jirim kuntilanak anu harita ngalayang dihareupeun Jin Bongol. Didita ku sia nya teh kunti. Babewok anu harita tumanya. Nunungan uing. Sa nunungan anjeun deh, san ditanjeun. Cek babewok deui. Ngengguing di bejana munan wahanjen ke saya dia nambahnya mewok. Kurang ajar si kun. Bongol, tewa kita kundi teh euy.
nya tenang we bah tenang. Nu kieu mah sakebeul jeung hitutna ge. Weleh. Tina kayan kitu, ketrok ngadadak panto. Aya nu ngetrokan di luar. Atuh kabeh langsung cangkat, ngorejat malik ke arah panto. Barang ditong dina janela si orang nu keketrok teh seorang awe tengah tuh di samping jangkung make kabaya beureum. Dengan kain canang elek boboko sedangkan lengan katuhuna nyaklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Puntennya wagel heula ya ibi ya. Ini deh supados teu tegang teuing ya. Ibi nyanak ieu nyanak awug haneut keneh amis raos kareueut matak teu deuen awug ibi mah. Tah ieu kukurawuh sirup jagung sok dibarorong heula ieu pamiarsa ada Pak Arsad atuh sok Bah Bewok ieu. Eta kanggo para bijina ieu lumayan. Deh. Para pamiarsa. Aduh, kuno rojolna bisa witi urang cekapkeun heula teh nya dongengna dugi ka dieu. Lampahan Bah Bewok jeung Jin Bongol anu bade newak arwah anu marakayangan urang cekapkeun heula nya ka syarat bagian ka 13na cak urang teunden heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun urang dina heula dianjuang siang geusan alaeun urang sampeur deui di bagian anu salajengna hatur nuhun ka sadayana nu parantos satia ngantosan satia ngadangukeun oge satia ngarojongnya kana pedaran-pedaran dongeng aki atur nuhun pisan. Salam baktos kasadayana di mana bae ayana mugi sadayana aya kana aya dina kawaluyan dina kajembaran. Pemirsa kinamit mungkur heula nya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.